Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para mitra kaum dangu, nu sami-sami ngabandungan dongeng enteng manganggang di channel YouTube dongeng Sunda manganggang nya mitra. Manganggang ngaturkeun nuhun kalayan atas nami admin sareng kru sadayana. Ngaturkeun rebu nuhun nya mitra lak saketika bingahan kumargi mitra sadayana parantos sami-sami ngabandungan dongeng ieu. Mugi-mugi tiasa nyunggemakeun etang-etang hiburan baik. Mangga atuh mitra, urang hanca baik sabagian-sabagian. Mangga mitra, wilujeng ngadangukeun. Sampurasun. Assalamualaikum mitra, sampurasun kaum dangu sadayana. Di mana bae ayana? Sim kuring Mang Anggang sajama ngedongeng gendei dongeng Sunda Mang Anggang. Nanging dina ayeuna mah sejen jejer sejen carita nya mitra. Dina judul Ganwarji. Juragan Warji munjung ka kuda. Yasana teh yeni nu dielaborasi deui ku karya apik na Mang Anggang. Mitra kaum dangu, sate acana Mang Anggang nyukeun dihapunten ya mitra. Bilih aya bahasa Sunda anu lepat sareng kaliru sisipanana. Kumargi Mang Anggang sanes ku tiasa sareng jago ngadongeng. Ieu mah itung-itung kanggo mulangkeun katineung pangbeberah manah. Sakantenan ngiring balajar ngamumule bahasa Sunda supados teu kasilep ku jaman teu katutup ku mangsa. Teu kagerus ku era modernisasi bahasa Sunda nu urang, bahasa Sunda keur urang anu tos aya ribuan tahun lamina. Bahasa Sunda bahasa anu gaduh nilai unik kumargi dina masing-masing wewengkon sok aya perbedaan dina pangucapan sarta istilahna. Mangga haturan kanggo para pecinta dongeng Sunda nu aya di tatar Sunda khususna Jawa Barat sareng Banten. Kumna kapala wargi sadayana di mana bae ayana, pamuga urang sadayana aya dina ginanjar kawilujengan, mulus rahayu berkah salamat. Hayu atuh kapala wargi, meh teu nyangkolong teuing kana waktos, urang bandungan bae dongengna. Wilujeng ngadangukeun. Harita dina tahun 1880-an. Dina tahun 1880-an. Di hiji lembur di wewengkon nu teu jauh ti Pelabuhan Ratu, Kabupaten Sukabumi, Provinsi Jawa Barat. Ti waktu ka waktu, poe ka poe, kaganti mangsa, kahirupan, karasa. Ku hiji lalaki nu ngaranna Warji taya robahna. Indit subuh balik berang nyiar kipayah salila taun-taun rumah tangga anggar bae taya ronjatna. Pangala ukur cukup dahar saharita duaan jeung pamajikanana nu ayeuna keur kakandungan. Mangsa nyiram mungguh sok samara kahayang. Warji ngarahuh sabot ngejagen tanggungan dagangan di pipir imah. Tuluy ngaleos semuru golodog gek diuk nyarande kana bilik imahna. Dudukuy dilaan dipake ngagebran awak nuju ku kesang. Sugan saeutik bisa ngilangkeun bayeung yang.
sawangan terereuh tina laku hirup, sarua milu haridang, karena ngerasa jeung pipikiran harita, paneuteup kebat manco kaburuan, labas terus laju nembus kebon sampeu mitohana, reureuh enteup deui na sawangan kahareup. Deh Gusti, cacap nuhumandeuar, panto ngareket Sri nu jadi pamajikanana geus nangtung dina lawang. Tos sumping geuning Kang. Warji ukur ngareret, bari males ku imut. Sri ngasongkeun sagelas ceherang tina kendi nu sok ngahaja disadiakeun diteundeun sisi amben. Keur saha wae nu ngadon reureuh di dinya. Geus dahar nung. Tadi ngaliwet, aya belum asin japuh. Ngarendos cengek we sakedik. Hoyong nada di sarengan ku Akang, yuk. Sri ngadilak semu ogo nyarita ka Warji. Hampura nung, Akang can bisa nyugemakeun. Batin Warji ngarahuh deui. Tapi tekebat ngan saukur aya di nu jero hate. Heg atuh, ke Akang mandi heulanya. Mangga Kang, anduk matos disayogikeun bilih bade katampian mah. Sri nuturkeun salakina nu ngaringkang asup ka imah, wanci harita nyerelek cunduk deui kasareupna. Tapi paroman Warji poe ieu tayarobahna, tetep alum dina tetempoan Sri. Magrib Kang, hayu. Sri cengkat tina diukna. Wudu mah di pipir we. Akang tadi ngesian gentong parantian enung. Meh teunggal isuk katampian. Akang wudu. Warji gideg. Sri ngahuleng neteup nu anteng ngalinting bako kana daun kawung. Sri ukur bisa ngarenghap jero. Beki atra kagambar tina sorot nu jadi salaki na. Yen manehna keur mendem pasualan. Tapi Sri teu wani loba tatanya sabab geus hafal watek Warji moal daek balaka memeh rengse pasualan. Ti harita Warji remen tarasa redi imah. Unggal wanci sareureuh kolot manehna ngoleset dina anggon, tuluy ninggalkeun Sri nu keur tibra ngambah alam pangimpian. Hampura nung. Doakeun Akang nung hasil pamaksudan. Hate Warji galecok jeroning neuteup Sri nu ngageubra. Satuluyna Warji ngetayap ninggalkeun kaluar ti imah. Indit teuing ka mana. Mitra kaum dangu satia, sing horeng basisir jadi tujuan. Gelebugna angin peuting mawasehna ombak sagara dina mangsa harita. Tiris peuting ngarungrum waruga Warji geus teu dirasa. Gilig tujuan moal galideur ninggalkeun sawangan ngahontal angan-angan hayang undak kahirupan jeung dihargaan ku sasama. Deui-deui Warji humandeuar, laku tengah tubuh make blangkon. Ujug-ujug aya lalaki tengah tubuh make blangkon. Awak dibungkus surjan jeung calana pangsi geus nganti Warji kawas nu pasang subaya. Lalaki tengah tubuh neuteup seukeut ka Warji nu rentang-rentang tembong nyampeurkeun ka dirina. Biwir ngeblengeh nembongkeun imut jadi pangbagea. Warji terus sasalaman jeung eta lalaki
telila maranehna ninggalkeun sisi basisir murusaung nurada anggang titebeh dinya. Geus nepi mah gek duanana unggah ka saung terus nuluykeun deui pagunemanana. Kejong turun mah dina mangsa janari gede. Sugan bae aya milik si Ujangnya. Abah ukur pamuka lawang. Muhun bah. Nya kahoyong mahasil atuh bah. Sorot Warji katangan pinuh pangharepan. Manehna ngarahuh dihaminanku motahna ombak sagara. Ulah pondok pangharepan, Jang. Laku hirup mah sagala ge kudu daek ikhtiar dibarengan jeung sabar. Bodas hideung ge anggar kudu kuat gogoda jeung kudu sabar. Si Abah ngalinting bako ku daun kawung dibarengan ku Warji nurutan. Tuluy arudud bangunu nikmat jadi panyelang paguneman maraneh naduaan. Cai laut beuki naek. Hawar-hawar hawa basisir kaseuseup. Tiris beuki nyecep nyimbutan raga maranehna kawas geus teu dirasa. Geus wayah ayeuna mah geura turun. Yeuh, keawurkeun yeuh sakuriling badan urang mangsa menekung sila Mujasmedi na luhur karang. Nu itu tuh, kade teu kudu keueung. Masing inget kana niat. Si Abah ngasongkeun buntelan lawon hideung ka Warji. Indung leungeun ka tuhu nuduhkeun tempat nu rada anggang ti manehna. Sisi basisir tebeh kaler. Kade, eta amalana baca 40 obat kali. Ulah keroknya. Warji unggut. Tuluy si Abah ngaleos sanggeus Warji nampanan eta buntelan. Telila Warji ge ngagedig murut tempat nu geus dituduhkeun pikeun ngalakonan paniatanana. Ombak sisi basisir kawas nungotelan. Masihan tungtung pangsi namu muncangna. Aya kalana ngejegur nembrak nengah pingping kawas ngahalangan ringkang. Hate Warji ngalenyap, tapi temata kandeg lalampahan. Tonggoy manehna ngaringkang. Akhirna, Warji anjog ka tujuan. Kahibaran sorot bulan koleas, suku Warji nete karang nu ngajarentul jadi titincakan pikeun unggah ka batu karang nu iset saeutik gedena. Rada merenah mun dipake sila Mujasmedi. Sanggeus si beungeut jeung ngumbah leungeun ku cai laut. Warji muka buntelan pamere si Abah tadi. Breh katempo tilu siki caur raja, sasiki cengkeh nugeus dicocogan na beuteung caur raja. Sasiki cengkeh nugeus dicocogkeun na beuteung caur raja. Sapincuk eusi kembang tilu rupa jeung menyan saguruntul. Surutu pameuleuman menyana. Warji unggah kana karang. Najan bari hese beleke neang tempat nu genah pikeun Mujasmedi. Seor, seor. Sada angin nyeor nganteurkeun ombak di pirig seahna. Ketir mangsa nulian reureuh Warji bet ngahaja ngoconan mangsa. Celegur ombak sagara motah kawas ngahaja mudag jirim Warji nu geus tumaninah sila. Sareng sena ngawurkeun kembang murilingan panggiu kanana. Surutu diseungeut. Tuluy diseuseup.
haseup nyerebung tina baham jeung irungna. Parapet, parapet, si lalatuan satu tasna dipurulukan menyan. Hate Warji ngageter, merengan biwir nu mimiti kunyam-kunyam mapakeun rajah panyambat. Bulku si menyan putih, Tripuspa Sariwa Wangi, Nada Amit Jaluk Ampun, Batara Dasar Sagara, Kabatari Dasar Ing Bumi, Kukutus Putih Ngawang-ngawang yang buang jadi pangondang, Mangkarawuh, Mangkalinggih, Mangkaalsih, Nada Sugi. Cileger ombak ngahantem karang pangdiukan Warji. Cilaut mancawura masihan awak Warji nu anteng menekung. Gebeg jajantung kawas rek eureun, buntelan lawon hideung kaleled ombak. Hate Warji ngaronghep, pangajian meh ngoleab kasared awuhan sagara. Janari gede udar sila, Warji turun tina karang, najan ketek jajantung can mernah dina wirahma. Can aya anu datang, can aya nu nembongan, iwal nyaksi motahna ombak sagara peteng. Reuas karereuh nakeun sugan tea nyawa rek didudut peuting harita. Kahayang mah kahayang mah ulah kamaot mun kahayang can laksana mun niat can bukti katingali moal undur kuring tetep hayang sugih. Ngadenge kitu si Abah ngusapan tonggong Warji nu geus ngajanteng gigireun manehna. Tuluykeun mutihna jang, peuting isuk mimitian deui laku sarua nya. Warji unggeuk satu tas nasa salaman. Warji ngaleos ninggalkeun si Abah, ngaringkang lir macan tenangan. Poe ka poe kitu jeung kitu we pagawean Warji, isuk-isuk nepi ka beurang dagang tempe. Balik ukur sare jeung jadi tara rea nyarita teu kawas biari. Wanci peutingna terus ngolesed ninggalkeun Sri nu jadi pamajikan Nana nu keur tibra sare. Manehna terus ngurunyung deui bareng jeung adan subuh. Akang, akang teu damang. Harita. Nempo Warji karak datang bareng jeung adan subuh, Sri ngawani-wani manehna nalek salakina bada ngalakonan salat subuh. Tapi Warji ukur gideg, tuluy ngusapan kandungan pamajikan anak nu gogoleahan di bantalan kuping-pingna. Nah, atuh Kang. Sri netep seket ka Warji nganti alasan. Warji ngarengap jero. Akang tos tarah kersa netepan sareng abdinya. Kunaon Kang? Tuang ge mungkin tu cekap kusanggu kepel sareng ceherang aya naon Kang? Kunaon tara nuang lauk aya nama? Teras tarah kersa netepan sareng deui. Sri merekpek ku patalekan, Warji tetep ngabige ukur Sri Maur. Keur teu kayang we nung, cape pikir cape hate akang teh. Hayang undak kahirupan cara batur, boga imah, teu kurang dahar. Hayang naon-naon teh, teu kudu bingung cara urang ayeuna. Akang cape nung, sangsara ti leuleutik, malarat ti bubudak. Ya Allah akang. Tekengnya nyareos gitu ngarasulah etan amin akang. Sri ngorejat sengkat, dua tetep amprok padeket. Kunaon muncarang nung? Akang salah gitu mun buka kayang. Ente kang, ente lepat. Ente lepat. Unggah jalmi gemi harap senang. Nah atuh bat kawas nurewas. Gening akang teh aranya. Dadah teuing gusti. Sri ngusap pepeutean Warji, satuluyna ngaleos ka pangkeng, ninggalkeun nu molohok nempokeun ketak diri ena.
Mitra kaum dangu satia gancangna carita. Dina poe isukna sanggeus warji jualan tempe. Wanci ngagayuh ka peuting. Harita peuting kasalikur warji ngulang deui lalampahan. Najan harepan geus mimiti tepung jeung aral. Ngagandeang manehna malipir basisir deui. Si Abah geus nganti di tempat nu geus matu. Manehna diuk aduh harepan, udud daun kawung milu marengan. Nahnya Abah, naon nu kurangnya? Si Abah nyerengeh, bari nyerbungkeun haseup rokok tina bahamna. Can wayah weh meureun sujang. Batur mah aya nu nebi ka poe 40. Sagala ge atuh kudu kuat uji atuh, hampir aku. Warji unggut-unggutan, najan hatena mah mentegeg. Nyatu bah, sugan peuting ieu milik abdinya bah. Ho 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 ho, kudu kuat sujang. Ari nya mah geus gilig. Muhun bah, gilig bah. Bayu peuting ngahariring dipirig seahna eueuhan sagara. Ombak sagara motah lir susurakan ngalelewe ketak manusa nu keur nyeun dosa. Girimis murupui jadi ciri iman warji nu geus undur. Mileuleukeun kana ringkang nu ngecagkeun kayakinan. Dedeh teuing manusa nu geus lali kana purwadaksina. Poho di mana rek malik balik ka mana? Ngudag dunia nonggongan kanu maha kawasa. Naudzubillah imin dalik. Batu karang jadi tujuan. Suku warji ngaringkang ngucuprak nincak. Lambak sisi basisir nu datang deui motelan. Cilaut beki naek marengan muruh puina girimis. Warji nangkep harigu bari ngusapuhu leungeuna. Awak ngabiri gidig. Mangsa angin ujug-ujug ngahiuk nembrag awakna. Ada tiris. Tiris kieu, aduh. Tiris. Calana pangsi geus jibrug nengah pingping. Warji kekeh ngalengkah. Batu karang diunggahan najan bari hese. Laju sila tumanina sanggeus di sibeungeut jeung ngawurkeun kembang pamahanan si Abah. Tiris, sampurasun. Sampurasun nu lalenggih di buana peteng. Hatena galecok, biwirna mimiti kunyam-kunyam. Surutu disengeut diseuseup sangkan menyan bisa enteup. Ting parepet marang haseup ngelun. Rajah pangemat digalindengkeun ngulang-ulang. Angin ngakelebug nganteurkeun gumulungna ombak sagara nu nembrag karang pangdiukan warji. Ngalentab nu andekak sila jeung ngaleled eusi lawon hideung. Hate warji ngageter. Jantung ratug kaayaan karasa beda hawana. Warji! Martela ngabuahkeun hasil. Kadenge sora awor jeung galura tapi jentre kanu ceuli. Puriding puriding bulu sawak warji milu kahudangkeun. Sarepet karasa aya nu lulumpatan ting kucuprak luhur cai ngurilingan warji. Panyambat tuluy digalindengkeun deui bari ti peperket meureumkeun panon inggis ku tatempoan. Awak warji ngageter,
sora nu ngahihih nu tingcak kakak meh saban madhab batembalan nu ngagalisir nu ngusap nu ngalendotan nu ngadegungkeun nu ngababuk waruga kabeh karasa. Cilaut naek nutupan beuteung nu sila luhureun karang. Sora mangrewu sato disarada ngubeng kawasrek nyocokan pangrungu. Nu ceurik nu menta tulung motahna aweuhan sagara beuki karasa. Barasat. Barasat kingkilaban melesat nyaangan buana. Celeger, celeger tatit nyaangan mere silo tetenjoan. Cai laut ngolecer teh jauh ti batu karang. Warji olohok barung awakna eundeur. Ulasieun Warji, ulasieun Jang, ulasieun. Sora si Abah kadenge hawar-hawar. Sora ngahiung beki ngubeng matak dungdeng dedengean. Cilaut ngolecer, angin ngaguruh lir sora mangrewu makhluk ayeuh-ayeuhan. Puseur cai gogoloprakan. Puseur cai gogoplakan wajib Warji murungkut ti peperekat sidakep sieun kasedot ulekan. Kolebat. Kalangkang bodas lir karembong ngabelesat kaluar tina ulekan nyabet melitan awak Warji nugeus noroktok kabulusan. Karembong bodas melit lir nyawaan kareungeu renghapna hate Warji ngalenyap. Kalangkang Sri nu jadi pamajikanana milu nembongan na kongkolak mata lir ngagupayan manehna. Tapi beki buleud paniatan diri Warji nu seuri patembalan kareungeu deui. Cilaut karasa ngorotan tina pangdiukanana. Hayang naon sia Warji? Katinge aya sora tan katinggalan. Hayang naon sia Warji cenah. Puriding bulu punduk Warji carangkat deui. Sora awewe nompo na cili mareng jeung leupasna jurig karembong. Jleg jiri makhluk jangkung hideung ngajaga hareupeun Warji bari manggul gada pulas emas pinuh ku cucuk. Huluna kawas aseupan panon beureum hurung lir getih hirup mencerong nu sidakep. Biwirna parat kana cili na anu rancung. Sihung ranggeteng kukurang goas lir cakar meong. Sorang ngegerem handaruan mata kesawan nuborangan. Siap dek naon ngejeduk didiu manusia. Ngadenge gitu meh ilang pangacian. Warji olohok teu bisa usik nempokeun eta makhluk. Ulekan cai lir pamuka lawang, juljol rupa-rupa makhluk pikagilaeun, pikasieuneun narembongan hareupeun Warji, dipiriku saehna sagara jeung gelebugna angin peuting. Melaan kahayang. Warji ngajual iman, alatan aral. Warji ngaleupaskeun kayakinan. Banda tahta jeung pengakuan nu jadi udagan. Sora talapok kuda kadenge hawar-hawar. Kaayaan ngadadak simpe. Sadak kirincing gengge kuda mungguh harus naceuli Warji harita. Tepupuku katerap tunduh diri Warji. Warji gigideg ngarah ulah kasarean. Sada gengge nu ngirincing tebeda jeung sirep nu hamo bisa dilawan ku manusa tanpa eusi kawas Warji. Les bae Warji ngalenyap ka bawah ku alam pangimpian jeroning ngaraga meneng. Kolebat, kolebat. Kuda gagah lumpat luhur sagara. Bulu
coklat semukone ngagurilap hurung mangsa peteng, buntut ngagebay ngangsar luhur sagara ombak. Sakadang kuda ngaliuk, panon mencrong kawarji, susuri lir buuk jalma panjang nepi puhu pingping. Kuda lumpat muru kawarji dituturkan ombak gumulung jeng hiukna. Beungeut kuda robah lalaunan, cengelek jadi rupa awewe gelis, buuk ngarumbay riaban ka bawah angin. Beki deket wujud na lalaunan robah turun tina dada nepi kana cangkeng. Kabaya hejo nyolendang karembong koneng, beki deket beki ajeg tapi suku dua tetep wujud kuda. Seri nyikikik matak seber matak keeng, wujud makhluk ngurilingan warji. Awak warji ngegeter nahan kasieun, barasat gurilap tatit nyerepet ngaburi nyai nyangan motah nasagara. Celeger, celeger, korejat warji ngagurubuk eling deui ka dirina. Brai panona benta. Warji ngoceak, nempo rupa-rupa awewe gelis mancok hareupeun beungeutna. Brehebay katempo, aya rupa awewe gelis manco dihareupeun anak. Bibir makhluk pinuhku getih, sungutna ceplak, tingkar pluk tulang bubuk dilepehkeun tidinya. Warji nungkuk beungeut. Juri kuda ngaleungit, renghap ngahegak. Wakesang ngop-ngoprot masehan awak nu gelis, jibrug kuci laut. Kesang warji ngoprot. Awak nugas jibru guci laut, perang selengseng, selengseng, bau hanyir, bau bangke, maur jeng, bau pandan, sabu derin manehna. Warji utah uger. Waktosna saepal wargi, cag urang ecagen heula dongeng dugi ka dieu nya mitra. Geusan isuk pageto urang tuluykeun deui. Iraha cenah mang? Dukatah irahana mah. Doakeun we manggang supados sehat nya mitra. Janten upami saga rupina parantos siap, kin kumaanggang disambung deui nya mitra. Oge anu kalomentar manganggang haturkeun nuhun. Sarang anu tok komentar oge manggang ngaturkeun nuhun oge mitranya atos satia manco dongengna gitu mitra. Palawargi mangga kanu sanes bilih bade ngintun-ngintun salam, tulis we di kolom komentar gratis supados komentarna tiasa nyarengan dina tungtung manggang ngadongeng. Hatur nuhun kasadayana pangrojongna. Pamuga urang sadayana aya dina ginanjar kawilujengan kasarametan berkah rahayu. Oge hapunten bilih aya komentar anu teu acan katerbitkeun. Insyaallah dina dongeng salajengna kumanganggang dibawarakeun hiji-hiji. Upami waktosna teu cekap, manganggang ngabewarakeunana dina konten manganggang anu sanes sesuai urutan tanggal komentarna. Ya mitra, kembang tinetik sinebaran sari, tutup lawang si Gotaka. Permios.